Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi. Sallallahu alaihi jami'il mufassirin wa hammalatil Qur'an wal muhaddithin wal hafidin. Wa khususan sallallahu alaihi Syekh Jalaluddin As-Suyuti wa Syekh Jalaluddin Al-Bahali wa rasulihi wa ila hadrati al-imam Abi Muhammad al-Husain al-Baghawi jami' asyatidina wa mu'allimina innallaha yaghfiru lahum wa yarhamhum wa yu'li darajatihim fil jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fid dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Diri anu sami hadir di majelis simkuring ngingetkeun khususna ka diri kaula mangga hadirna urang dina ieu majelis ieu diniatan i'tikaf, diniatan nuntut ilmu, diniatan imaratul masjid, oge ditambah di diniatan imarati syahri Ramadan, ngaramekeun syiarna bulan Ramadan. Dulur-dulur anu ngikuti pengawasan tafsir dina sore ieu di masjid, mangga dina sore ieu urang ngawitan dina surah Al-An'am ayat 132. Surah Al-An'am ayat 132. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walikullin darajatun mimma amilu wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun wa rabbukal ghaniyyu dzur rahmah iyasha yudhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha'u kama ansha'akum min dzurriyyati qaumin akharin. Shadaqallahul azim. Wallahu a'lam bimuradihi. Bismillahirrahmanirrahim. Walikullin lan iku tetep maring saben-saben siwiji minal alamina saking alam kabeh darajatun utawi piro-piro darajat, darajatun utawi piro-piro balasan, ai jajaun tegese piro-piro walesan, mimma saking opo wae amilu kang wis bigawe sapa kul, min khairin saking kebaikan, wasyarrin lan perbuatan elek. Wa ma rabbuka lan ora ana utawi pangeran sira Muhammad iku bigobilin dat kang lali amma saking apa wae ya'maluna kang wis migawe sapa kul. Utawi lapad ya'maluna iku bil ya'i kelawan ya ya'maluna, watta'i lan pake ta amma ta'maluna. Ini sebagian dina riwayat
Wa rabbukal ghaniyyu dzur rahmah. Wa rabbuka utawi lan utawi pangeran sira Muhammad iku al ghaniyyu dat kang sumugih sangka date, dat kang sumugih sangka date, atau wa ma rabbuka lan ora ana utawi pangeran sira Muhammad iku wa rabbuka lan utawi pangeran sira Muhammad iku al ghaniyyu dat kang ora butuh. Jadi kata goni iya artinya tebutuh, tebutuh karena bantuan, tebutuh karena pertolongan, tebutuh karena kesempurnaan. An khalqihi maknane al goni an khalqihi saking makhluke Allah, wa ibadatihi lan saking ibadahe khalqun. Dzurrahmati tur kang duwe kasih sayang, iya sak lamun kersa sapa Allah yudhibkum maka ngilangaken sapa Allah kum ing sira, ya ahla makatahe ahe penduduk Mekah bil ihlaki kelawan ngancuraken, wayastahlif lan gawe ganti sapa Allah mim ba'dikum saking sakwise sira kabeh ma ing upawae pagawean yasau keng kersa sapa Allah minal khalqi saking makhluk. Kama kaya perkara ansaakum kang wis dadi akan sapa Allah kum ing sira kabeh min dzurriyyati kaumin saking turunane kaum suwiji akhirina kang weneh-weneh kabeh ay adhabahum tegese ngilangaken sapa rob hum ing kaum ing akhirin walakinnahu lan tetapine utawi pangeran utawi rob iku abqakum netepaken sapa robkum ing sira rahmatan karena kasih sayang lakum maring sira kabeh. Innama tu'aduna la'atin wa ma antum bimu'jizin. Innama tu'aduna, innama teman setuhune perkara tu'aduna kang wis den janjiaken, kang wis den janjiaken sapa sira kabeh, atawa tu'aduna kang wis den ancam sapa sira kabeh minas saati saking dina kiamat wal adabilan adab iku laatin yakti bakal teka, iku laatin yakti tumekane la muhalata orana kemohalan iku maujud wa ma antum lan ora ana utawi sira kabeh iku bimu'jijina wong kang iso ngalahaken kabeh. Ae pa itina tegese wong kang lolos kabeh adabana ing adabe ingsun Allah. Qul ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amil. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring penduduk Mekah, ya kaumi kaum ingsun, i'malu ngamal sapa sira kabeh ala makanatikum ing atase kuwasane sira kabeh, ala makanatikum ing atase tingkah kuwasane sira kabeh, ay halatikum tegese tingkah sira kabeh, ay halatikum tegese ing atase kemampuane sira kabeh. Ini temen setuhune ingsun iku amilun wong kang nglakuaken ala halati ing atase tingkahe ingsun. Ini temen setuhune ingsun iku amilun wong kang nglakuaken, wong kang ngamal ala halati ing atase tingkahe ingsun. Pasaupa ta'lamuna maka bakal weruh sapa sira kabeh man ing sopo uwong, man ing utawi uwong, sebab sejumlah tina
man takunu lahu ya jadi maf'ulun bih tina lapad ta'lamun. Man ing utawi sapa ne wong ing utawi sapa utawi man iku mausulatun man mausul maf'ulun iku dadi maf'ulul ilmi iku dadi maf'ule lapad al ilm. Jadi menjadi maf'ulna tidak lapad ta'lamun. Iku takunu ono iku lahu tetep kedue man opo akibatud dari akibate ngumah akibate kauripan dunyo al akibatu tegese akibate al mahbudu kang den puji al mahmudatu kang den puji bidaril akhirati ing dalam negeri akhirat. Nahnu anatah utawi kita amtum atawa utawi sira kabeh innahu la yuflihud dhalimun. Jadi dia lapat anahnu amtum ya khobarna ya anu sami nyata akibatul mahmud. Apakah kami atau maraneh anu menang akibat anu terpuji gitu. Innahu la yuflihu dzalimun. Innahu taman satana kelakuan iku la yuflihu ora bakal seneng ayus idu tegese ora bakal bagja sapa adzalimuna pira-pira wong kang zalim. Waja'alu lillahi mimma dara'a minal harsi wal an'ami nasiba. Waja'alu lan wis pada dadi aken sapa wong kafir ae kuparu makata tegese kafire penduduk Mekah lillahi ing karena Allah mimma saking apa wae daroa kang wis nyipta sapa Allah aya khalaqa tegese nyipta sapa Allah minal harsi saking tumbuh-tumbuhan aya azzar'i tegese tanaman wal an'ami lan binatang-binatang ternak nasiban ing dadi bagian yusoripunahu kang pada belanjaaken kang pada nginpakaken sapa kupar hu ing nasib ila dhaifani maring pira-pira tamu wal masakini lan pira-pira wong miskin wali surakaihim lan kerna pira-pira gegawayan musyrike penduduk Mekah nasiban ing siji bagian yusarrifunahu kang pada belanjaaken sapa kupar Mekah hu sapa kufar hu ing nasib ila sadanatiha maring pira-pira juru kuncine atawa peladene suraka. Paqalu maka pada ngucap sapa kufar hada utawi iki bagian iku lillahi maring Gusti Allah bijamihim kelawan penyangkane kupar lapat bijamihim bil fathi kelawan baca fathah mihim wa dhammi lan bata dan pakai doma mihim. Ya dari bagian riwayat yak seperti itu. Jadi di bacaan Ibnu Katsir mihim. Wahada lan utawi iki nasib atau iki bagian iku li surakaina enggo atau maring piro-piro kegawean musyrike kita.
Pakanu mangka ono sopo kupar ida sakoto tetkalane jatuh binasibillahi ing dalem bagiane Allah opo sayun siwiji-wiji min nasibiha saking bagiane suraka iltaqatuhu maka pada ajukut sopo kuparhu ing se aupi nasibiha atawa ing dalem bagiane suraka opo sayun siwiji min nasibihi saking bagiane Allah tarokuhu pada ninggalaken sopo kuparhu ing se wa qalu lan pada ngucap sopo kupar innallaha temen sutuhune Gusti Allah iku ghaniyun dat kang sumugi an hada saking iki-iki bagian kama kaya perkara kala kang wis ngucap sopo Allah taala pamakana li surakaihim fala yasulu ilallah pamakana maka ora nono pama maka utawi perkara kana kang ana apa makil surakaihim maring bagian maring gegawean musyrike kufar pala yasilu maka ora sampai opo seilallahi maring Allah pala yasilu maka ora sampai opo ma ilallahi maring Allah lijuhtihi karena ngambange se wa makana lillahi fahuwa yasilu ila surakaihim wama lan utawi barang kana kang ana apa ma iku lillahi maring Gusti Allah bahwa utawi ma iku yasilu sampai apa ma ila surakaihim maring piro-piro gegawean musyrike kaum sa'ama yahkumun ay bi sama yahkumun sa'ama yahkumun seele-ele perkara yahkumuna kang pada nentu akan hukum sopo kaum ingma ay hukmuhum tegese hukume ay hukmuhum tegese aturane kufar hada kang iki wa kadzalika zayyana likulli katsirin minal musyrikina qatla auladihim syurakauhum wallahu a'lam bishawab iki ya dina munasabahna sareng ayat-ayat satu acana jadi dina ayat 132 walikulling darajatum mimma amilu wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun. Nah dina ayat-ayat satu acana diungkapkan tentang usaha anu dilakukan ku jin ataupun manusia itu lepas dina pengawasan Allah. Artina ungkapan wa mallahu bighafilin Allah tidak mungkin lali. Allah tidak bakal lalai. Nah, mafhum muhalafah tina bighafilin iya artinya Allah selalu mengawasi, Allah selalu memberikan satu penilaian tentang apa saja yang dilakukan oleh jin ataupun manusia. Nah sehingga di kalangan manusia anu notabene na manusia ieu soleh di saat dihianati atau di saat dizolimi ku jalma-jalma zalim, jadi secara kasat penglihatan atau kasat pemikiran jalma soleh, jalma anu iman dizoliman ku jalma zolim.
secara kasat mata kan rugi. Wah, iya Mbak, dina posisi tidak diuntungkan atau dina posisi dina selalu dirugikan. Tapi lain tradisi na Allah atau lain sunnah na Allah, lamun ngajadikeun jalma-jalma soleh iya berlaku seperti jalma zalim. Artina lamun si eta jalma soleh ieu ngabales ku kazoliman, nah ieu nu saperti kieu lain harapan Allah, lain anu dipikareun ku Allah. Ya seperti kieu, aya jalma soleh ditipu, nah jalma soleh ditipu ya kan, jadi secara materi iya kan rugi. Nah saha nabai anu ditipu kan mesti mangkel gitu. Jadi lamun si eta jalma soleh ieu bales dendam kemudian nipu deui kan eueuh bedana. Jadi kan eueuh bedana jeung jalma anu nipu ka si eta jalma soleh. Nah hal seperti itu memang aya dina beberapa ayat dimaklumatkeun berlaku sepadan itu dibolehkan. Tapi dina pandangan Allah tentu lain. Laina anu tadi najada jalma soleh kemudian nipu ku sabab balas dendam akhirnya kan jadi penipu oge. Maka hal anu perlu disipati ku jalma soleh iya supaya tetap mempertahankan kasolehana lain balas ku nipu, tapi balas ku mengadukan permasalahan iya ka Gusti Allah. Maka tetap Gusti Allah ia memberikan suatu balasan kasih eta jalma anu nipu atau anu zolim ka jalma soleh ikut kucarana Allah. Jadi kucarana wa nuwalli ba'dadz zalimina ba'dza. Nya jalma anu nipu ka jalma soleh tetap Allah bakal masihan balasan, bakal masihan balasan ku cara Allah ngutus ka jalma zalim anu sanes pikeun ngazoliman si eta jalma anu zalim. Jadi jalma anu soleh tetap dina kasolehan, jalma anu zalim ka jalma soleh bakal dibalas ku jalma anu leuwih zalim deui. Nah ialah ayat-ayat tentang komitmen hiji jalma soleh di harapan Allah dina ngalakukeun anu hubunganna sareng masalah sosial. Daku hiji keyakinan bahwa Allah bakal membalas apapun perbuatan manusia, bahwa segala sesuatu anu dilakukan ku manusia atau ku naon bae lain manusia bae termasuk ku binatang, termasuk ku daun bae ieu teu lepas tina pengawasan Allah, teu lepas tina catatan Allah, teu lepas tina pertanggungjawabana di hadapan Allah. Seharusnya keyakinan seperti ini ngajadikeun jalmi ieu hirup tentrem, hirup ieu tenang. Ya tenang wong urang geus aya nu ngaturna kok. Geuning kita asa dipipisek ujur ku anu ieu teu hudang, ieu tenang,
geus aya nu ngaturna pikeun si eta jalmi kitu. Tapi kudu aya anu sibukna. Saha jalma-jalma anu ngapingan si eta jalmi. Saha anu ngapingan teh lamun eta kolot nya eta anakna, lamun ulama nya eta santrina. Jadi lamun ulama nya eta santrina. Maka kieu. Jadi pikeun ya lamun dina organisasi lamun pikeun ulamanya pikeun suriah ayakna naon umpamana kezoliman anu nimpa eta ulama ya tetep tenang ulah sampai terprovokasi. Tapi di kalangan badan otonom anu sejen eta anu ngurusan. Aya Ansor, aya Banser, eta anu ngurusana. Gitu. Nah, iyalah anu diungkapkeun dina ayat dina ayat dina ayat zalika wa kadzalika nuwalli ba'dadz zalimi na ba'dha. Nah dina ayat walikullin darajatun mimma amilu jadi tegaskeun bahwa segala anu dilakukan ku manusia boh eta anu sekirana amal-amalan dunia ataupun anu sekirana eta amal-amalan akhirat tetep Gusti Allah ieu ngabales. Jadi artina hiji perbuatan ieu terputus sampai di dinya tetep aya terusana nyaeta naon ieu anu disebut darajatum mimma amilu nyaeta suatu balasan, suatu akibat, suatu hasil tina naon anu dilakukeun. Wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun. Jadi artinya kieu. Lamun si eta jalma ieu geus berbuat kasaean tapi asana cek dirina ieu teu aya hasilna. Pranyana anu seperti itu ieu anu diluruskeun ku Al-Qur'an. Eta salah. Jadi tetap segala sesuatu anu geus dilakukan sebagai amal soleh, anu geus dilakukan sebagai amal soleh, nya tetap ulah sampai dihanjakalan, ulah sampai disesalan. Sebab setiap amal, setiap naon bae anu dilakukan ieu tebuntu hanya sampai di dinya. Tetep aya kaping buri, aya akibat anu sebagai hasil, sebagai akibat tina eta perbuatan. Sepertina mungkin dianggap amal terpenting mungkin ya. Ayeuna contohna urang ngaji lah ngupingkeun kaula macakeun ayat-ayat Al-Qur'an atau memacakeun tafsir di. Sepertina teu penting pikeun anu nguping. Tapi di saat si eta jalma ieu nguping anu diubacakeun tina ieu ayat. Jadi tetep bakal aya efek dina hirupna ieu.
boh dina hirupna keur kahirupan ayeuna komo deui engke di saat menghadap Allah. Jadi ialah anu diungkapkan walikullin darajatun mimma amilu wa ma rabb anu disebutkan wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun. Dan pangeran maneh ieu teu mungkin lalai tina naon-naon anu hamba na ieu anu manusia anu makhlukna ieu parantos ngalakukeun. Jadi tetep aya perhitungan. Wa rabbukal ghaniyyu dzur-rahmah iyasa yudhihukum wa yastahlib min ba'dikum ma yasha'u kama ansa'akum min dzurriyyati qaumin akharin. Asa tarik kujur wa eta ieu nu ngaji asa tarik kujur di langgar mana eta? Oh, wa rabbukal ghaniyyu dzur-rahmah. Nadina ayat 133 yang nguatkeun ka jalma-jalma anu iman anu tina eusi ayat 132. Nadina ayat 132 ieu secara umum Gusti Allah ngungkapkeun bahwa setiap segala sesuatu ieu aya balasana. Ieu segala sesuatu ieu aya balasana. Nah dina ayat 133 ieu kenapa segala sesuatu ieu aya balasana? Sebab Allah ieu maha sugih. Sebab Allah ieu maha sugih, sebab Allah ieu teu butuh. Sebab Allah ieu teu butuh ka makhlukna, Allah teu butuh kana pengabdian ti makhlukna. Jadi ungkapan wa rabbukal ghaniyyu dzur-rahmah, Allah ngabales segala amal perbuatan anu dilakukeun ku setiap makhluk ketika hidupna. Semuanya tercatat, semuanya terbalas. Nah, kenapa semuanya itu terbalas? Sebab Allah maha sugih, Allah teu butuh ka makhlukna, Allah teu butuh kana pengabdian makhluk. Jadi iyasa yudhikum, jika kamu tidak melaksanakan perintah Allah, ya Gusti Allah terugi, Gusti Allah teu kakurangan ku kamulyaan. Jika semua makhluk ieu menentang ka Allah, Allah terugi, Allah teu kurang ku kamulyaan, Allah teu kurang ku sifat ajizna. Jika semua makhluk ieu durhaka ka Allah, Allah teu hilang sifat gopurna, Allah teu silang sifat rohmana. Jadi ungkapan seperti itu ieu diteruskan ku iyasa yudhibkum wa yastahlib mim ba'dikum ma yasa'u kama ansa'akum min dzurriyyati qaumin akharin. Jika Allah menghendaki, jika Allah menghendaki, yudhibkum, Allah bakal menghilangkan kamu.
Jadi kamu di dia kasaha kajalma-jalma kajalma-jalma anu kufar. Jadi kamu itu ulah kumuluhung, maraneh ieu ulah kumuluhur, maraneh ieu ulah ngarasa kerjayana. Tapi jika Allah menghendaki kamu itu mati, ya kamu mati. Jika Allah menghendaki kamu itu menjadi miskin, ya pada waktu itu juga kamu miskin. Jika Allah menghendaki kamu sakit, ya waktu itu juga kamu sakit. Tapi di saat maneh dina tetap dina keayaan ada, berarti Allah masih-masihan karunia ka maneh. Jadi wa iyasa yudhidukum wa yastahlib mim ba'dikum ma yasha. Wa yastahlib mim ba'dikum ma yasha. Jeung Allah bakal ngaganti saparantosna maneh ieu hancur ku naon bae ku Allah dikehendaki. Nah, kurang kumaha kaum ad ieu anu begitu kayana, begitu cerdasna, begitu teringasna. Kurang kumaha kaum Samud anu begitu tinggina ilmuna dina ilmu arsitektur, sehingga di kaum Samud ieu bisa gunung-gunung ieu dibentuk menjadi rumah. Jadi tengandengkeun imah eta mamam. Jadi kaum Samudia gunung-gunung anu batu dipahat kemudian dijadikan satu rumah. Nya gunung. Nya kitu deui ke bawah laut. Gunung-gunung anu seperti ke batu-batu karang anu aya di dalam laut. Kemudian dijadikan hiji pasar, dijadikan hiji kota. Ieu hebatna kaum Samud. Itu zaman baheula loh itu. Itu zaman baheula, di zaman Kanjeng Nabi Su'aib, di zaman Kanjeng Nabi Saleh. Tapi dengan kehendakna Allah menghendaki ya hancur, ya hancur. Ya Allah menghendaki hilang, ya hilang. Lamun aya bab komo manya komo deui urang. Lamun pinter urang pinter sakumaha, lamun kayanya urang kayana sakumaha, lamun hebat urang hebatna sakumaha. Hebatna sakumaha, jika Allah menghendaki hilang, ya hilang. Ya contohnya ayeuna corona hilang deh mam. Corona ieu urang repot di naon-naon geus ieu. Tapi ternyata di Eropa ieu aya perang. Rusia jeung naon geuning Bil? Jeung Ukraina. Ukraina jeung Rusia ieu perang, corona kan hilang di dunia ieu. Di Eropa ieu hilang. Geus kabeh jalma ieu fokus kana eta. Seperti itu. Innama tu'aduna la'ati wa ma antum bimu'jizin. Innama tu'aduna la'atin. Innama tu'aduna la'atin wa ma antum bimu'jizin. Jadi bahwa apa bae anu geus dijadikeun hiji ancaman ku Gusti Allah ka jalma-jalma anu kufar, ka jalma-jalma anu teu ngikuti alur jalana Allah, ieu mesti bakal terjadi. Ieu mesti bakal terjadi. Jadi innama tu'aduna ieu para mufasir dimulai Imam As-Suyuti, Imam Al-Baghawi ieu kata tu'aduna ieu pertama sepakat bahwa di akhirat
bahwa apa yang dijanjikan, yang diancamkan oleh Allah terhadap orang-orang kafir itu mesti terjadi di akhirat. Tapi Imam Al-Baghawi sareng Imam Ibnu Katsir, bukan hanya di akhirat. Ketika masih hidup pun mereka akan merasakan balasan. Ketika masih bertumandang pun di alam dunia, sekecil apapun perbuatan mereka akan merasakan balasannya. Hiji contoh kieu. Duh, cenah ieu anak kami mah ieu mangkat ka ditu ka Jakarta umpamana. Aya anu ngarawu. Mondok ka ditu aya anu heman. Mangkat ka mana aya anu ngurus. Tah menurut Imam Al-Baghawi mesti di dinya teu begitu bae terjadi eta budak aya anu ngurus, eta budak aya anu ngarawu, mesti diawali ku amal-amal anu tipayun anu dilakukeun. Oh, eta berarti bapakna, indungna atau bapak kolotna ieu sok ngagampangkeun ka batur. Nah, kemudian balasana jadi laatin mesti terjadi ka manehna ataupun ka anakna. Mesti hal seperti itu. Ayeuna ka jalma ka cenah kaula mah geuning dini kaditu asa menang musuh, bahwa anak kaula harua kaditu kadieu teu betah aya musuhna. Mesti hal eta ieu teu mandiri terjadi, mesti sebagai akibat tina amal-amal anu dilakukan sateu acana. Ieu perlu ka urang ieu introspeksi, ka urang ieu ngejadi muhasabah. Mungkin sulitna anak-anak urang, atau mungkin sulitna dina kahirupan teu aya katentreman dina kahirupan urang. Ieu jadi bahan muhasabah. Mungkinkah urang selalu mempersulit batur, atau mungkinkah dina kahirupan urang ieu teu sering masihan jalan ka batur, jalan kasayan ka batur, atau mungkinkah dina diri urang ieu kurangna ta'awuniyah urang sehingga keberkahan anu didambakeun sebagai balasan tina amal eta teu aya dina diri urang. Nah, ieu anu diungkapkeun ku Imam Ibnu Katsir tentang innama tu'aduna la'atin, bahwa ancaman-ancaman Allah anu diancamkeun ka jalma anu zalim, anu ngahindar, anu ngajauh tina taat ka Allah, mesti bakal terjadi ketika di dunia ya komodei mungkin dina pengadilan Allah. Qul ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amil fasawfa ta'lamuna man takunu lahu aqibatud dar innahu la yuflihudz zalimun. Kanjeng Nabi Muhammad dina berdakwah mesti menghadapi jalma anu taat, jalma anu cuek, jeung jalma anu nolak. Mesti seperti itu. Nya kitu deui para nabi sateu acan Kanjeng Nabi Muhammad. Nya kitu deui para ulama sebagai penerusna Kanjeng Nabi. Mesti menghadapi jalma anu taat, jalma anu cuek, jalma anu nolak.
Nah, tilu bagian iya. Anu pertama jalma anu taat. Jalma anu taat iya anu kemudian disipati dina eta ayat sebagai hamba-hamba anu sabar. Artina sabar dina ngalakukeun ngamalkeun parentah Allah. Sedangkan lamun dina rasa mesti rasa ieu kan dina rasa ieu kan mesti jadi te istiqomahnya mesti memang diciptakan seperti itu manusia. Ayat ke ayat terkadang rasa sergep, ayat kurang, tapi rasa seneng na iya, rasa taat ieu masih aya. Jadi kute ngalakukeun kana hiji amal tapi geus resep jeung yakin kana eta amal bahwa eta teh sae ieu geus masuk dina taat. Ya contoh kieu. Urang teu ngalakukeun salat duha. Tapi dina pikir ieu masih yakin yen salat duha ieu sae. Yen salat duha ieu sunnah. Tah pikir anu seperti kitu ieu termasuk kana bagian taat. Jadi masuk kana bagian taat. Hilang tina rasa yakin kana eta sae, yakin kana eta tuntunan ti Kanjeng Nabi. Berarti masuk kana golongan kana dua golongan. Kahiji bisa kana golongan anu disebut golongan cuek. Kadua bisa golongan anu menentang, anu menyebutkan nanaonan atuh salat eta. Nah, dua golongan ieu adu dina Al-Qur'an disebut yukadibunar rusula. Orang-orang anu mendustakeun para rasul. Nah, orang-orang anu mendustakeun para rasul golongan anu katilu nyatu golongan anu tina tilu golongan ieu golongan anu katilu nyata jalma-jalma anu ditakdirkeun rewel serewet ngomentaran bae nyieun standar kana agama kana jalan hirup. Sehingga aya ucapan kieu dadongna namah seperti anu diungkapkeun ku kaum Quraisy di zaman Kanjeng Nabi nyebutkeun kieu dadongna namah ari rasul mah kudu kieu kudu boga tongkat sakti kudu bisa ngawaraskeun anu lara kudu bisa ngawaraskeun anu penyakit lolong eta rasul mah kudu kitu. Ucapan seperti itu kan nyieun standar karena anu seharusnya standar ini ditentukan ku Gusti Allah. Atawa dina masa ayeuna atawa dina masa ayeuna dadongna nama ari kiai mah kudu kieu cek urang teh anu bodoh. Urang hafal Quran henteu, hafal hadis henteu, nyieun wates, nyieun hiji standar ka ulama. Cek urang teh dadongna nama kiai mah kudu kieu. Dadongna nama ulama mah kudu kieu baru dirinci ku urang, ditulis buang sakebet eta mah. Standar ulama mah kudu kieu. Ieu dilakukeun ku urang. Padahal urang hafal Quran henteu, ngerti ilmu fikih henteu, hafal hadis henteu. Nah, golongan anu seperti kitu anu nyieun standar ieu eta disebut karena golongan anu yukadibunar rusula. Artina mendustakan rasul sebab rasul ieu
mengikuti standarnya. Nah, menghadapi golongan seperti iya, menghadapi golongan anu seperti katilu iya, kul ya qaumi i'malu ala makanatikum, ucapkeun ku maneh Muhammad, geus maneh ieu ngalakukeun perbuatan sakayangna si ayeuna. Aing geus masihan wejangan enggeus, merek jalan enggeus, cara hirupnya seperti kieu, tapi maneh tetep dina keadaan teu taat, geus ayeuna i'malu ala makanatikum, lakukeun ku maneh ala makanatikum, sesuai jeung kehendak maneh, sesuai jeung kahayang maneh gitu. Inni amil, di samping maneh ngalakukeun sesuai jeung kehendak maneh, sakahayang maneh, cek Kanjeng Rasul, inni amil, aku pun melakukan apa yang aku lakukan sesuai dengan perintah Allah. Aku melakukan sesuai dengan hujah yang diberikan oleh Allah kepadaku. Nanti kita tunggu sama-sama akibat dari perbuatan kita ini. Aku berbuat atas dasar taat kepada Allah, kamu berbuat dengan atas dasar nafsu kamu, atas dasar suraka kamu. Nanti siapa yang menang di antara kita buktikan. Pikeun ngabuktikan ieu teu usah nunggu sampai engke mati, teu usah engke nunggu sampai di akhirat. Sebelum mati pun kita sudah bisa membuktikan siapa yang baik di antara kita. Nah, iyalah anu diungkapkan dina ayat supaya Kanjeng Nabi mempertegas. Allah memerintahkan Kanjeng Nabi mempertegas tentang komitmen dina amal ieu, bahwa yang dilakukan ku Kanjeng Nabi ieu sesuai dengan hujah anu diturunkan ku Gusti Allah. Nah, iyalah kirana sebagian makna dina ayat 135, kul ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amil. Jadi pasaufa ta'lamuna man takunu lahu akibatud dar. Kamu akan bisa tahu, kamu akan tahu siapa di antara kita yang akan mendapatkan akibatud dar, yaitu suatu adab dari akibat perbuatan-perbuatan ketika hidup. Innahu la yublihudz zalimun, bahwa apapun yang dilakukan oleh setiap orang-orang yang melakukannya itu bukan atas dasar taat kepada Allah, maka al-zalimun, maka dia tidak akan mendapatkan satu kebahagiaan. Coba lamun orang buka di media sosial, orang pemilik pabrik di Korea, anu termasuk jajaran orang terkaya di Korea, kok mati bunuh diri gitu. Orang mati bunuh diri itu kan satu bukti bahwa dia hidupnya tidak bahagia. Ya padahal hartanya luar biasa. Atau bintang-bintang film Korea, 30% dari bintang film Korea itu mati bunuh diri. Ya artinya apa yang mereka miliki itu tidak membawa mereka bahagia. Ya karena apa? Karena tidak pada amalnya itu bukan berdasarkan hujah dari Allah. Wa ja'alu lillahi mimma dara'a minal harsi wal an'ami nasiba faqalu hadza lillahi bijamihim wa hadza li surakaina
fama kana li surakaihim fala yasilu ilallahi wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila surakaihim. Ya kieu. Jadi kebiasaan ya kaulah berbicara di asbabun nuzul. Jadi asbabun nuzul sareng siasatun nuzul. Jadi asbabun nuzul ya anu berkaitan sareng sebab-sebab turunna ayat, siasatun nuzul anu berkaitan dengan kondisi sosial, kondisi masyarakat di saat ayat ia turun. Nah, kebiasaan orang-orang musyrik kebiasaan orang-orang musyrik di Mekah dina waktu harita, mereka itu kan berusaha berikhtiar aya nu dagang, aya nu beternak. Nah, sisa-sisa ajaran-ajaran agama anu dianut ku maranehna kita aya anu nganut karena keagamaan Kanjeng Nabi Ibrahim anu disebut dinun hanif. Aya jalma anu kemudian dinun hanif ieu divariasikeun. Maksud divariasikeun anu sebutna dipersonifikasikeun kana wujud benda nyaeta patung. Nyata patung. Maka nyembahna Gusti Allah ieu make perantaraan patung. Ia anu sebutkeun dina ayat illa liqarribu alallahi zulfa. Nah, di samping itu aya jalma anu menyembahna kana jin. Jadi menyembahna kana jin ieu maranehna ieu nyembah hiji tempat, datang ke hiji tempat, didinya maranehna ieu memberikan meminta bermunajat dan kemudian jin anu ngarahkeun kana perjalanan hirup manehna. Lamun cek bahasa urang mah nyupang. Nah, eta jalma-jalma di zaman jahiliyah, zaman masa turunna ieu ayat anu diungkapkeun dina ayat ya'budunal jannah. Mereka ieu orang-orang anu menyembah pada jin-jin. Tapi di samping maranehna ieu nyembah baik itu anu sebagai penganut dinun hanif ataupun mereka yang mengatakan menyembah berhala tapi dengan alasan liqarribu alallahi zulfa, ataupun mereka yang menyembah satu tempat keramat dan kemudian mereka mendapatkan wangsit dari sana. Itu semuanya itu mengakui ayana Allah, mengakui ayana pangeran. Maka orang-orang seperti itu anu dinisbatkeun dina sabaraha ayat disebut jalma-jalma anu ya'budunas suraka. Mereka pada nyembah dan dibarengi dengan satu keyakinan selain Allah. Nah, sebab mereka sesembahan mereka ia lain hanya Allah, maka ketaatan pun berbagi. Taat ke Allah aya sebab Allah merentahkeun menghormat tamu, sebab Allah merentahkeun pikeun berbagi kepada orang-orang miskin, mereka lakukan itu. Jadi mereka berbagi terhadap orang-orang miskin, mereka menghormati tamu, ya dilakukan baik ku jalma musyrik ataupun ku jalma anu nyembah kana berhala ataupun ku jalma-jalma anu ngabandingkeun mempersonifikasikeun Allah
sareng Lata wal Uzza. Nah, berbagi ke orang-orang miskin sebagai wujud taat ke Allah, berbagi ke jalma-jalma memuliakan tamu sebagai wujud taat pada Allah. Nah, kemudian bagi orang-orang anu menyembah kana jin sebagai syarikat Allah, mereka datangi tempat-tempat keramatna eta, kemudian mereka merasa harus mengeluarkan hartana pikeun sadanatiha. Jadi dina Imam As-Suyuti nyebutkan mereka memberikan dan merasa wajib memberikan kepada juru kunci suroka. Jadi asa wajib eta mam, ieu mah teu beunang henteu, ieu mah kudu mere ka eta juru kunci, sebab eta juru kunci anu geus ngarahkeun ka kaula sehingga kaula ieu dagangna untung atau panena untung. Nekadkeun wajibna masihan kasih eta juru kunci, ieu anu diungkapkeun dina ieu ayat. Jadi wa ja'alu lillahi ma daro'a minal harsi wal an'ami nasiba. Mereka merasa wajib memberikan kepada juru suroka atau pendamping suroka sebagai wujud taatna ka eta jin atau taatna ka eta dukun. Nah, dua ketaatan dia manehna bandingkeun. Memberikan ke orang-orang miskin merasa wajib, memberikan sasajen ka suraka ieu ngarasa wajib. Nah, ieu anu dikoreksi ku dina ieu ayat ka jalma-jalma kufar Mekah. Nah, pamakana li surakaihim fala yasulu ilallah. Maka di saat mereka itu mengadakan suatu pengabdian yang ditujukan kepada surokanya, kepada yang dijadikan syiriknya, seperti kepada juru kunci nah atau peladen eta patung atau peladen eta berhala atau anu ngurus berhala atau anu ngurus tempat-tempat anu dikaramatkeun anu dijadikan sesemahan, hal eta perbuatan anu sia-sia, pala yasilu ilallah. Bahkan perbuatan amal atau berkorban sebesar apapun itu tidak akan ada bekasnya, tidak akan ada kebaikannya di hadapan Allah bagi mereka. Jadi pamakana li surakaihim fala yasilu ilallah wa makana bahwa yasilu ila surakaihim. Dan begitu pula pada suraka pun itu tidak akan sampai. Naon buktina tidak akan sampai bahwa naon anu dikorbankeun dina hirupna ieu tidak akan menjadikan suatu penghalang dari azabna Allah. Tidak akan menjadikan satu perisai tidak menghadapi bendukna Allah ketika balik ka Gusti Allah. Nah, bagaimana dengan yang dilakukan oleh orang-orang seperti itu yang mengatakan hada nasibullah, ini adalah bagian untuk Allah? Apakah itu sampai ka Gusti Allah? Nah, dina ieu ayat diungkapkeun pala yasilu ilallah wa makana lillahi bahwa yasilu ila suraka.
Begitu pula ketika itu amal yang kemudian dibarengi dengan suatu keyakinan berbaginya, disamakannya, taat kepada Allah dan taat kepada suraka, maka perbuatan itu pun menjadi sia-sia. Menjadi sia-sia, semuanya menjadi sia-sia. Ulah sampai cenah ieu kana ieu menang, kana ieu menang. Kana ieu menang. Nyembah kana ieu ongkoh, nyembah kana ieu ongkoh, cenah kitu mam. Urang mah cenah kana ieu nyembah, kana ieu nyembah. Ami engke lamun nyembah ka Allah, ke dikarunyaan ku Allah. Lamun nyembah kana itu umpamana mbah naon, nyembah kana tangkal anu atau nyembah kana barang anu, ya tuh ami itu ge engke bisi heueuh cenah nyebutna, bisi heueuh engke karunya, engke tidak menang tiritu menang. Itu itikad atau harapan seperti itu harapan anu salah. Ternyata tina ini henteu, alias kopong. Maka di ungkapan di hiji ayat, ketika sampai di yaumul mahsyar, kemudian mereka itu merasa bahwa telah berbuat baik. Ketika di dunia mereka nuntut berbicara kepada para malaikat, wahai malaikat, aku dulu sodakoh, aku dulu menolong orang-orang miskin, aku dulu menolong orang-orang yatim, aku mengentaskan kemiskinan. Mana sekarang hasil amal saya, hasil amal soleh saya? Maka para malaikat berkata, amalmu dulu merasa perintah apa? Yang menggerakkan amalmu, yang menggerakkan kamu sodakoh, yang menggerakkan kamu menolong, itu apa? Kalau yang menggerakkan amalmu itu karena kamu ingin mendapatkan kebaikan dari orang, itu sia-sia, karena sekarang orang itu pada ngurus amal-amalnya sendiri. Jika yang diharapkan kamu itu karena kebaikan, karena berbuat baik itu karena merasa kamu ingin mendapatkan pujian, silahkan kamu minta pertolongan kepada pujian. Tapi jika yang dilakukan oleh kamu itu semata-mata karena Allah Maha Kaya, Allah Maha segalanya. Kapanpun kamu butuh, kapanpun kamu minta, Allah pasti akan hadir pada doamu, pada pengharapanmu. Nah, iyalah anu diungkapkan dina ayat 130 genep. Jadi wa ma kana lillahi fahuwa yasilu ila surakaihim sa'ama yahkumun. Berbuat seperti itu, memutuskan untuk beramal seperti itu naon? Seperti itu anu diungkapkan tadi. Jadi sejelek-jeleknya satu keputusan orang. Wa kadzalika zayyana likatsirin minal musyrikin qatla auladihim syuraka'uhum. Jadi Imam Ibnu Amir dina maca ieu mah dina lamun urang belajar dina qiraah sab'ah aya bacaan Ibnu Amir dina ayat ieu zayanana dimajhulkeun jadi zuyyina. Jadi engke bisingkeun di mana urang nguping aya nu maca ayat wa kadzalika zuyyina likatsirin minal musyrikina qatlu auladahum gitu. Jadi dina qiraah sab'ah hanya dina bacaan Ibnu Amir. Dina bacaan Ibnu Amir dina dua riwayat. Dina Ibnu Amir ieu anu maca anu dina bacaan jadi wa kadzalika zuyyina likatsirin minal musyrikina qatlu auladahum syurakaihim. Jadi lamun dina ilmu nahwu lapan qatlu anu dina bacaan bakilun
dina bacaan bakilun itu artinya bacaan imam-imam anu sanes. Ieu lapad qatla ieu dibaca nasab ngajadikeun maf'ulun bih, tapi dina bacaan Ibnu Amir ieu ngajadikeun naibul fa'il. Lapad auladna yang ngajadi maf'ulun bih dina lapad zayana. Jadi qatlu auladahum. Lapad surokana ieu ngajadi mudhof ilaih dina lapad qatla, dina lapad qatlu. Anu dina normalna mudhof ilaih ieu mudhof jeung mudhof ilaih ieu mesti nyambung, tapi di dieu aya fasil. Jadi dina lamun urang memahami dina ilmu nahwu ieu aya dina bacaan dina qiraatna ulama di Madinah anu ngengingkeun antara mudhof sareng mudhof ilaih ieu dipasil, dipisah aja aya kata i'tirad atau pemisah di antara mudhof sareng mudhof ilaih. Nah ieu anu dikuatkeun ku bacaan qiraatna Ibnu Amir. Maka lamun urang maca atau meser Quran di Madinah, di Madinah, terus didinya aya keterangan qiraatna dina Imam Ibnu Amir, ari urang kan imam qiraatna kan urang Imam Asim. Dina bacaan Quran anu kurang dibaca Imam Asim dina riwayatna Hafiz. Sebab dina riwayatnya aya dua. Aya riwayat Hafiz, aya riwayat Imam Su'bah. Nah Imam Su'bah ieu sami tina saimam nyata Imam Asim, tapi lebih deket karena bacaan Imam Kisai. Jadi maka dina bacaan Ibnu Amir ieu di lapad qatlu di dia lapad qatlu di dia gak jadi naibul fa'il tidak dina lapad zuyina. Lapad aulad anu dina bacaan qatla auladihim, lapad auladna jadi maf'ulun bih dina lapad qatla. Begitu ke qatla bisa aya buka maf'ulun bih ya kan isim sifatnya bisa ngamal seperti fi'il kan? Lain wajib, hanya bisa ngamal. Artinya di mana dibutuhkan fa'il ya kudu hanya fa'il, di mana dibutuhkan maf'ulun bih ya bisa nyin maf'ulun bih. Maka lapad aulad di dia gak jadi naon mudhof ilaih tina lapad qatla ya. Apakah berubah dina makna selama ieu anu tafsir anu ku kaula dibaca ya tadi As-Suyuti ataupun tafsir Al-Baghawi sareng Sawi oge dina Ibnu Katsir, bahkan di tafsir modern dina Al-Maraghi ya teu aya. Sebab dirinya oge dibahas tentang ilmu qiraatna. Jadi wa kadzalika zayyana likulli katsirin minal musyrikina qatla auladihim. Ieu kieu. Allah nunturkeun kahayang hamba, kahayang manusia. Jadi anu nakdirkeuna Allah nya mesti takdirnya mesti mutlak Allah, tapi dina prosesna nunturkeun kahayang hamba. Itu contoh kieu. Aya manusia, aya jalma pona seneng karena milih profesi hirup teh dina maling atau dina nyopet. Nah kemudian manehna ieu jadi pencopet atau jadi pulah malak. Nah
profesi nyopet, profesi malak iya kan sebenarnya lain profesi anu dikehendaki ku Allah, anu diridhoi ku Allah. Tapi ku sebab si eta jalma aya milih profesi seperti itu, Allah takdirkeun si eta jalma jadi pencopet, si eta jalma jadi pemalak. Nah dina ngalaksanakeun malakna atau nyopetna ieu profesional, seolah-olah maranehna ieu menikmati profesi sebagai pencopet. Sa anu nakdirkeunnya nya Allah, tapi prosesna dina pilihan manusia, sebab pilihan manusia sebagai pencopet, sebagai pemalak, Allah takdirkan seperti itu. Atawa anu ajalma anu seneng, geus contohna dina kasab badina kasab, aya nu milih jadi petinju lain ya Bang, aya nu pilih profesina sebagai pulah gulung, pulah berantem, badi apakah diadukan. Nah profesi seperti itu kan secara kasat mata orang, ya Allah eta jalma geni ek nyangan pipaeheun, ek nyangan jang madang teh kudu pake cara pipaeheun cek urang teh gitu. Tapi nyatana si eta jalma bisa menikmati dina kehidupan seperti itu, sehingga milih profesi sebagai petinju, sebagai boxer, oke memilih profesi sebagai tukang berantem. Atawa anu jalma umpamana hiji profesinya sebagai lawyer atau sebagai pemprospek mengambil keuntungan tina hukum. Cek urang teh kan gitu dung jalma geus kena kasus hukum, kemudian manehna ieu dina format ngabela, kemudian marena ieu menta target kudu bayar sakieu, eta jalma keur sulit geuning cek urang teh tega ujur, cek bahasa urang. Tapi sebab jalma eta geus milih profesi seperti itu, sepertina menikmati dina hirup seperti itu. Anu secara kasat ieu lain anu normal, lain anu sae. Bahkan aya anu mungkin profesina dina nipu bae, akhirnya bisa menikmati sebagai penipu. Nah iyalah anu disebut dina ieu ayat wa kadzalika zayyana zayyana likatsirin minal musyrikin. Anu maksud ke kaula dina lapat dalika dina ieu. Sebab dalika ieu di sini di sana marjena kana ketentuan-ketentuan Allah anu terjadi ka sahabae anu ngambil profesi dina kahirupanana. Anu ngambil profesi dina kahirupana. Zayyana likatsirin minal musyrikina qatla auladihim. Bahkan lebih parah dina ayat ieu di zaman jahiliyah kaum musyrikin ieu bisa tegana, bisa menikmati ketika boga anak awewe, kemudian anak awewena dikubur hirup-hirup. Cek urang teh asa kacida dina ayat. Tapi mereka ini bisa menikmati, bisa merasa seneng, Nah hal itu kenapa? Karena pilihan dina hirup manehna seperti itu. Walaupun Allah lain milih jalan anu diridhoi ku Allah, tapi karena manehna dengan segala konsekuensi nak milih kahirupan anu seperti itu, Allah jadikeun takdirna seperti itu. Tapi ingat dina naon anu dipilih kumaranehna ieu lain hal terakhir dina eta perbuatan ieu artinya teu
teu aya efekna, teu aya akibatna. Hal anu dipilih kumarana ieu mesti mengandung suatu akibat, anu akibatna ieu kembali ka manehna. Jadi liur duhum waliyal bisu alaihim dinahum. Nah, pilihan-pilihan pikeun kahirupan maranehna seperti memilih menjadi zalim, memilih jadi musyrik, atau memilih menjadi soleh sekalipun, semuanya akan kembali kepada dirina. Tapi hal anu penting ngajadi hiji catatan, kebaikan dan keburukan itu tidak bisa dicampurkan menjadi satu wadah dan kemudian menjadi baik semuanya atau menjadi jelek semuanya. Segala yang dilakukan itu atas dasar taat akan berwujud suatu kebaikan di sisi Allah, tapi segala sesuatu anu dilakukan atas dasar tidak ada hujah dari Allah, maka akan kembali kepadanya sebagai bentuk adabnya Allah. Ketika keduanya dilakukan, maka mereka akan disebutkan sebagai seorang yang syirik. Artinya seorang syirik itu mereka mencampurkan. Kenapa mereka mencampurkan? Karena pada dasarnya mereka mengakui adanya amr dari Allah, dan sekaligus mereka mengakui kekuasaan, mengakui kekuatan, mengakui bisa menentukan takdir dari selain Allah. Maka jadilah mereka itu amal-amal mereka itu sebagai amalan orang-orang syirik. Jadi sebagai amalan orang-orang yang musyrik. Nah, seperti anu diungkapkan dina ayat tadi, dina ayat 136, dina siasatun nuzul kan gitu. Jadi orang-orang musyrik, orang-orang kafir Mekah iya, mereka mengakui ada perintah Allah, mereka meyakini Allah, dan mereka mengakui perintah Allah sehingga mereka menghormati tamu, memberikan sedekah kepada orang miskin. Tapi bersamaan dengan itu mereka mengakui Lata sareng Uzza, mereka mengakui dengan ausan, dengan berhala, mereka melakukan satu pengorbanan demi berhala. Maka karena mengakui keduanya sebagai penentu di dalam hidupnya, maka Al-Quran memberi label kepada mereka sebagai orang syirik. Wah, lamun ningali tina ayat ieu ningali tina ayat ieu, mungkin hal ieu pagawean urang kabeh seperti itu. Maka pentingna urang ngaji ieu supaya ngerti, pentingna urang ngabahas makna dina firman Allah seperti kieu. Sebab ayat Al-Quran ia sebagai kitab Allah, lamun dibaca mesti ngengingkeun barokah, tapi lamun dipelajari dibedel eusina ngengingkeun kana hikmah. Hirup barokah bae teu cukup, kudu dibarengan sareng hikmah. Nah, ialah anu diungkapkan dina ayat liyurduhum waliyal bisu alaihim dinahum walau sa'allahu ma fa'aluhu padarhum ma wa ma yaftarun. Jika Allah menghendaki tentang apa saja yang mereka lakukan,
yang mereka lakukan, baik itu lillahi atau wali surakaihim, maka bagi kamu harus memensikapi, maka tinggalkanlah apa yang mereka lakukan, karena apa yang mereka lakukan itu sebagai bentuk perbuatan amal-amal orang yang syirik. Nah, seperti itulah kira-kira. Nah, tapi mempelajari Quran atau mempelajari tafsir, tafsir baik anu dibaca ulah sampai diitikadkan sebagai maksud, sebagai gordul Quran, sebagai maksudna ayat. Tafsir baik anu dibahas ku urang mesti di dia aya kecenderungan di para mu'alif hanya sebagian makna. Tapi tafsir-tafsir atau kitab-kitab anu dibaca ku urang sebagai referensi urang memahami Al-Quran, itu mesti kudu. Sebab tanpa bantuan ulama, ulama anu memahami karena tafsir, nah ya Al-Quran ieu teu bisa dicerna ku urang. Maka kaulas nganjurkeun henteu-henteu coba di samping urang membaca Quran dah aya ya terjemah, tapi terjemah anu direkomendasikeun ya terjemah di Kementerian Agama. Sebab kaula kita geus ngabandingkeun terjemah anu dina Kementerian Agama ieu emperna kana tafsir Jalalain. Dia pernah kana tafsir Jalalain. Jadi ulah sampai nganggap wah terjemah ieu teu sae-sae. Supaya urang ulah diecap ku hiji ayat anu disebut yahmilu kama salil himari yahmilu asfaro. Jadi jalma-jalma kaum Yahudi jeung Nasrani anu dina waktu zaman Kanjeng Rasul aya anu ngahapal kana Taurat, aya anu ngahapal Injil, tapi teu ngerti mereka eusina. Tapi mereka teu ngerti ieu anu dibaca ieu ayat ieu naon. Sehingga diungkapkan kama salil himari yahmilu asmaro. Oh, mereka itu koh paham Injil, koh apal Injil, koh apal Taurat, koh Injil dibaca, Taurat dibaca, tapi hirupna terubah seperti Injil, terhirubah seperti Taurat. Persis jalmanu seperti itu, seperti himar, seperti keledai anu keledai itu ngaler ngidul ngulon ngetan mamawa kitab. Sedangkan kalakuana teu seperti eta kitab, teu seperti anu dikehendaki ku eta kitab. Maka pentinglah ngaji mengkaji Quran ini sangat penting. Maka sok kaula terkadang gercan begitu menekuni atau membaca tina ulumul Quran, acan begitu menekuni dina ulumul tafsir, atau acan loba maca tafsir, maca ayat tapi ari arti teh ngerti. Maksudnya dina arti ngerti dina standar terjemah Kementerian Agama. Maca ayat tentang adab, ya Allah asa sedih gitu maca tentang adab. Barang dibaca ulumul Quran, maneh teh lain tersangka dina ayat eta. Maneh makan jalma iman. Ieu mah lamun maneh teu iman, ieu maneh berarti tersangka dina ayat ieu. Tapi pikeun maneh seperti jalma iman, di hal seperti kitu teh maneh ieu selamat tina itu, sebab masih yakin karena ayat, yakin karena kitabna Allah.
Seperti di ayat al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Tangan nggak jadi saksi, kaki nggak jadi saksi. Saksi amal ketika engke aya di yaumul hisab. Itu ayat sangat ngeri eta dibaca ayat. Tapi dibaca ayat eta lain ayat anu mandiri. Ayat kaitana sareng ayat-ayat sama meh nyata tina mulai islauhal yauma. Oh, seperti kitu ieu seperti jalma-jalma anu mujrim anu ngamusuh ka para nabi, anu ngamusuh ka ulama, anu ngamusuh kana ajaran-ajaran agama. Nyepikeun urang anu tengah musuh berarti selamat. Pikeun urang anu netepen dina iman berarti selamat tina hal eta. Tapi kaselamatannya kudu dijaga. Sebab kaselamatan anu geus dijamin ku Allah sebagai jalma anu iman, ieu bakal terancam ku sifat sareng tabiatna urang. Seperti kieu. Tiap urang salat berarti lamun dina salat wajib urang 17 rakaat. Urang ngadoa ka Allah, munajat ka Allah, ihdinas siratal mustaqim. Gusti tunjukkeun ka kaula jalan anu lurus. Jalan anu lurusnya itu agama, jalan anu selamat sampai menuju ke Allah. Sampai selamat inna ilaihi rojiun. Selamat balikna ke Allah. Kemudian Gusti Allah ieu ngawawatesan dina lapad kam maneh ieu minta selamat sampai naon minta selamat dina ngarungi perjalanan menuju aing cek Gusti Allah. Ya. Mana ieu diwawatesan ku ya siratal ladzina an'amta alaihim. Nyaeta jalan jalma-jalma anu geus dipasihan nikmat ku anjeun kamaranehanana. Nah, naon cek urang teh naon kaitana an'amta alaihim jeung ihdinas siratal mustaqim. Nah, dina tafsir Al-Jailani sebab jadi Syekh Abdul Qadir Jailani ieu ngadamel atau ieu keun tafsir tagaran tafsir Al-Jailani. Ya karasan kaula gaduh kitab eta. Nah, dina ngabasir hubunganna siratal ladina ihdinas siratal mustaqim jeung siratal ladina an'amta alaihim. Nah, orang-orang anu geus dipasihan nikmat ku anjeun ieu nyata sebagai model jalan anu ku urang dilalui. Nah, sebagai model jalan jalma anu ku urang mesti diikuti ieu nyata para siddiq, para nabi. Jadi para rasul, para nabi. Para rasul jeung para nabi maneh jauh. Urang teh jauh ka rasul ka nabi. Maka siratal ladzina an'amta alaihim tina rasul nabi kemudian turun ke sahabat sebagai jalma-jalma anu hirup dina masa sahabat. Oh, eta anu kakasihna rasul para sahabat. Nah, kemudian dina masa sahabat masa tabiin. Berarti para tabiin, para ulama, para aulia dina masa tabiin. Kemudian turun deui siratal ladzina an'amta alaihim modelna ieu sampai ka urang ieu melalui saha? Melalui nyata para ulama, apakah sahabat kabeh ulama? Nyante. Sakabeh jalma-jalma anu geus nyampekeun siratal ladzina an'amta alaihim ye sampai kana diri urang. Nyata saha? Nyata para guru-guru urang, para kiai-kiai urang. Maka dina eta tafsir diungkapkeun, maka ungkapan siratal ladzina an'amta alaihim ieu nyaeta sanad hiji amal ilmu amaliyah ti rasul anu sampai kada diri urang.
Maka ketika sirotol ladina an'amta dimulai Rasul sampai karena diri orangnya terputus, maka sirotol ladina atau ihdinas sirotol mustaqimna pun menjadi terputus. Nah iya anu diungkapkan ku Syekh Abdul Qadir Jailani dina tafsirna Al-Jailani, dina tafsir Al-Jailani. Maka cekeh pageh nyekel kana guru ieu bagian tina sirotol ladina an'amta alaihim. Sebab eta sanad ilmu amaliyah anu ti Rasulullah bisa sampai ke diri urang. Jadi artina satu hiji rangkaian ilmu jeung amaliyah ieu, mesti hiji runtutan anu diungkapkeun jalma-jalma anu dipasihan nikmat ku Gusti Allah dina ibadahna, dina deketna nyata dimulai Rasul sampai ka para kiai, ka guru-guru urang anu ku urang dijadikan hiji pandang daun panyumberan dina ilmu. Maka penting dina agama ieu penting salah seperti itu. Maka sehingga dina hiji kaedah ieu bahwa disebut ad-dinu sanadun, bahwa agama itu adalah sanad. Sebab ketika sanadna ieu terputus, maka terputus pula dina amaliyahna eta ilmu. Nah, hal-hal anu seperti kieu di Nahdlatul Ulama ieu dijaga supaya orang ngingetkeun kana sanad, maka aya hadoroh. Jadi hadoroh ieu jangan jaga kana sanad. Sebab ketika sanad ieu terputus, maka rasa muroah diri ka para ulama ieu bakal hilang, bahkan ka Rasul. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, urang ngahadirkeun Rasul secara imajinasi ka diri urang ieu semata-mata Gusti kaula ieu bisa seperti kieu ku anjeun ngutus Rasul. Wala ilaha hadratil jamil auliya wasal, Gusti kaula ieu sembahyang seperti kieu karena anjeun ngutus ngajadikeun para wali. Ila hadrati jami masyaykhina wa masyaykhina, Gusti kaula ieu bisa ngamal seperti kieu ku sebab anjeun nakdirkeun kaula berguru ka guru-guru kaula. Wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa jarid, Gusti kaula ieu bisa jumeneng seperti kieu ngalakukeun amal seperti kieu ku sebab kaula ieu aya jeung kaula dilahirkeun ti ibu anu ti bapa anu. Jadi rentetan seperti itu dijaga di Nahdlatul Ulama ku ila hadrati. Maka lamun urang geus ngahindar tina ila hadrati ieu urang ngahindar tina sanad. Lamun kembali karena pembahasan Syekh Abdul Qadir Jailani, berarti terputus berharap orang tidak ihdinas sirotol mustaqim. Itu seperti itu ya. Asal jeroh mam. Orang ngaji, nah ini kudu ngaji kolot, ini nama. Akhirnya orang kudu ngaji kolot. Supaya ilmu jeung amal anu diri urang ulah bubudakeun terus. Supaya ilmu jeung amaliyah urang ulah bubudakeun terus. Ilmu urang dewasa, amal urang dewasa. Lamun budak kleutik mandi ieu ku sebab diemeng-emeng ku duit, tapi budak geus mulai dewasa mandi ieu geus ngarasa kebutuhan. Lamun urang dina keur diajar ibadah ieu ku emeng-emeng surga, tapi ayeuna urang ibadah ieu ku rasa butuhna urang ka Gusti Allah, butuhna urang kana rahmatna Allah. Kira-kira eta.
Lamun budak ngabantu ka kolot umpamana ku sebab hayang ngarep-ngarep upah tinu jadi kolot, berarti budak eta ngebogaan sifat materialis. Tapi lamun budak ieu ngabantu ka urang kanu jadi kolot semata-mata karena hiji pengabdian begitu besarna pengabdian kolot anu dirasakeun ku eta budak, maka eta budak ieu nunjukkeun budak anu ikhlas, budak anu soleh anu didambekeun ku urang. Wallahu a'lam bishawab. Barihina bima atahumullahu min fadli. Subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Rabbana